Astagfirullahaladzim. Duh, mah tadi mah tadi teh aya nu nyampeun. Kayak gitu. Wayang budud cenah. Saha teh? Babaturan. Terus aya udah sidikan karunya gitu. Bonek kabeh. Dai kurido mah mikeunna. Mendingan datang ka dieu teh ayeuna dibabalesna. Kuat komplit ieu kopina. Jagrana. Nah, Nuhun pisan ye. Aya rezeki mah moal paciri jeung coet. Baheula oge. Nya atuh. Urang teh babales kebaikan teh di mana we nya? Udah nanaon ge pepelakan halus mah udah buahna ge meureunna seger. Nah, itu ya rame-rame dari itu. Ah, biasa we nu murag sih gitu mah. Ah, itu borowokan itu. Teuing ieu. Naon? Itu sama paur. Tadi masalah atri mah. Ayo bisi paur eta nu macul teh babaturan di dinya. Borowokan. Oh, heueuh hayo tuh. Ayo, nonton lah sekarang kita naon? Hariwangeun. Aduh. Balik mana sih? Ayo. Iya, emang ngotrok wae. Aduh. Naon teh, naon dong itu maju. Dewek, digaleng. Aduh. Urang tuh terus ada lagi kemana ke pamajikan, urang mata jadi amak sama euy. Emang batu ngobrol nih. Kalau saung lah. Balik teuing ngeureun gobet nya bedol geura ieu we. Bohongan ada. Ai jelema mah boga karuan. Aduh, ieu budak ieu kalakuan tolong. Udah itu si Eyang kalakuanana atuh lah duh. Yang kolot. Ini kopi lah tuh, kopi kopi. Kotor kabeh. Cawa dewek digalai. Tai ucing dina rantang. Naon cing? Naon cing? Cing sabatang. Mangga, mangga, mangga. Manuk nudut jeung kanyere. Hayang udud eueuh nu mere. Bisa aja. Bisa. Kan lain mah ieu teh. Baik, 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 baik. Lain ieu bu. Aduh, astagfirullah. Jadi iya ieu Pak bieu teh nu didatang ka kawung. Lain, hideung. Inyuk. Ieu teh, ieu teh. Inyuk ieu teh. Awas seukeut. Oh. Tadi mata mu ditutup. Wan, yang ka dieu. Tuh balik cara pangnyarekankeu geura mang. Ada dangu truk wae. Wae. Jeung resiko dapur. Beri macul teh geus baru ya. Naplok mah tanggal jauh buat pageuh. Naplok. Ya udah ruas atuh urang teh Pak. Apal cakung mah. Cakung kan pageuh naplokna. Tanggal kuat pageuh. Lain da eta naon si kerahna teh dikadieukeun ya jiga nu huluan. Astagfirullah. Make pangsi hidung. Kalakuan si Eyang. Tuh balik disangka urang ieu. Efek rudra geuning. Rudra kana wajang-jangan. Tuh balik deui. Lain ai urang mah lamun dek geucing gini sok hayang nyanyi sakapeung mah. Nyanyi naon itu? Hitam manis, hitam manis, ya hitam manis. Kamu hitam, aku manis. Coba lagi nya mah kitu. Nah bagian itu bagian di dieu. Dia pangapedol deui. Lain cing atuh kalakuan teh euy. Eyang tong kitu wae kalakuan teh maneh teh era. Nu urang macul. Gawean atuh. Beresan teh engke tah. Sawah dewek. Baratak Macul keur Kewe mau balik-balik batur. mah galamana. Terus sok ayeuna mah teh ngararopi lah tah. Rek ka mana deui ayeuna tuh urang teh? Balik we ayeuna mah meureun ah da geus anggeus ieu. Oream ari kagawe digawe geus diganggu teh. Lain tadi budak duaan panggih teu. Mana? Duaan nu pertama hiji budak teh. Oh, eta mah nanyakeun ieu sirah cai. Rek nang nomor cenah dibere nyaho ku saha eta? Ah, maneh berarti tah ye. Hukum karma mah teu di mana nya? Nah, mungkin jeung hukum karma. Kapan kita ngabejaan aya emah di ditu tah? Ieu emahna dongkap jadi nyingsiran hidup. Eh, Ulah tanggal awi. Heeh, tah mata tong sok kitu ye. Mun anu kitu teh tong sok dibere nyaho. Nah, itu teh kudu dieu oge tadi teh. Teu nanyakeun jang sandel, Pak. Bejakeun kudu dieu oge boga duit 10.000 teu cek urang teh. Euy kitu. Bukaeun manehna teh ditunjukkeun ka luhur. Teu luhur di situ aya material. Heeh. Tah meuli meteran dia teh. Aduh. Pasangan kabeh can teh aya angka di dinya kabeh. Mending kitu. Ya. Heeh, bener. Tapi eta nah hajo ditujukeun ka mata air atuh. Budak eta beda we aya kamari-kamari geuning eta teuing barudak mana itu teh. Teu ngaromong nama ti darinya kitu cenah pajar resep marinangan gitu. Bejaan deui lamun panggih jeung nu kitu barudak nu karitu bejaan urang teh. Ajeun kenengan duit nu leutik tapi halal daripada aya gede teu barokah belum tentu eta oge. Jeung macul siga urang nya. Tah, mending kitu. Bari jeung nu nganturan oge nya. Tah hidup oge tong sok ngajurus. Jurus naon? Eta mah bango. Oh, bango. Ye, tong sok ngajuruskeun nuduhkeun Oh, hiji tempat. nuduhkeun. Kayak jadi musyrik eta hiji tempat. Musyrik? Oh, nya kayak gitu kan. Eta musyrik nu aya drama. Sik eta mah nya. Bodor. Itu heureuy teh sayang. Islam cenah eta. Lupa. Akang ti mana eta? Di mana? Jadi salahnya Pak kelakuan gitu teh. Ulah. Mun aya di nu itu bejaan ku hidup. Ya, karunya ya di dinya kababawa. Leuheung-leuheung lamun ka neraka nepi. Ieu nyelapna datang kacau arek kumaha coba. Siga tadi mung bageutah Heeh. mung. Ku malaikat teh kabayang teu ye nya. Rek diabutkeun neraka. Henteu teu kabayang eta. Ka surga henteu. Dar we di talapung. Ka mana nepina? Teu nepi-nepi da gede. Lain teu nepi-nepi nyangsana datang kacau ieu nya. Caringin. Halus eta mah. Ieu na solokan arek kumaha. Atuh loba ieu meureun si kuning jago berenang. Tah matakna ulah. Nya. Yang hareupna teh. Yang hareupna ulah urang jadi teu urang bakal celaka. Introspeksi diri urang teh. Ayeuna mah urang ngopi, geus ayeuna mah. Pokona eta mata air ieu wayahna unggal poe cekan. Tingali sawe nu datang papatahan ku hidup. Isukan lah, isukan lah. Ieu mah paculun geus geus nyalse di kebon geus anggeus. Si aya kena jadi tempat nu teu balik eta teh. Heuh nya palaur nya. Tah ieu engke sarua tah tiluan tuh. Tinggalian eta pemandian bisi engke aya jelema di nu kararitu celakaeun gitu. Nya. Ayeuna mah geus urang baralik we geus sore ayeuna tuh geus hujan. Geus aleuh gitu ya. Geuning dinya teh rek ceurik kitu geuning. Ayo lah. Ya mun ieu Tah kopina. Kumaha? Hehehe, sakitu sakeureuy gitu. Ayo ah, di Ayo payun. sok, ayo sok. Eta tah kade paculan deui dah eta. Manuk duduk tina kanye.